Ari sugan teh gugah bobo teh tos aya nu meresan, ari pek teh geuningan teu acan diberesan. Halo guys, assalamualaikum. Sapertos biasa rencangan rutinitas abi yuk. Kumargi abi tadi teh gugah bobo teh langsung beberes kamar, janten ku abi di dieu bade dilajengkeun meresan tengah bumi. Sareng deui nya sugan teh ieu teh si tengah bumi teh tadi teh atos aya nu ngaberesan da soalna atos siang. Ari pek dibuka teh geuningan nya, ya Allah ya Robi, ieu teh sarung, mukena, gelas, payung, sendal aya di marana meni Gusti. Nyantos we ku abi teh di dieu teh bade langsung diberesan nya guys. Sapertos biasa we ieu teh meresanana teh anu di payuneun TV geuningan guys. Jabaning ieu teh nya gelas meni ngajajar tilu duka tilas naon atuh nya, da padahal mah ieu teh lebetna teh cai herang hungkul. Atos we ku abi teh langsung bade disimpenan nya, tapi tadi teh ku abi teh disimpenanana teh ieu teh dina luhureun lomari heula, soalna abi teh bade nilepan heula samakna. Saatosna nilepan samak ku abi teh teu hilap oge anu di pengkeren TV teh ku abi teh langsung diberesan. Tah, kumargi ieu teh nya si geroheunana teh ku abi teh tadi teh disimpenan heula dina luhur tekas, janten ku abi teh dikadapur-dapurkeun. Saatosna dikadapur-dapurkeun teh ku abi teh di dieu teh bade langsung disapu-sapukeun anu di payuneun TV na teh, da soalna geuningan teu acan disapu-sapukeun. Tos we ku abi teh ieu teh disapukeun dugikeun kaluar, da soalna geuningan nya anu di luar bumi ge sami ieu teh teu acan aya nu ngaberesan guys. Tuh geuningan nya ieu teh runtahna sakilang tadi teh di tengah bumi teh saalit si runtah teh, tapi na duka geuningan nya di dapur teh sok tiba-tiba seueur runtah. Tos we ku abi teh ieu teh sakantenan disapukeun kaluar bumi geuningan guys. Tuh geuningan nya ari disapukeun mah katinggalna ge meni bararesih, teu kawas tadi balala geuningan nya guys. Teu hilap oge da tadi teh ku abi teh disapukeunana teh ka handap. Entos we ku abi teh teh bade disapukeun anu di buruanana teh. Sapertos biasanya guys, ieu teh anu dina buruanana ge meni seueur bala, seueur mah ieu teh dadaunan geuningan guys, da soalna geuningan saur abi ge ari bumi handapeun tatangkalan mah nya meni balala geuningan guys. Tuh saatosna beres mah ku abi teh di dieu teh tadi teh seueur gerohaneun. Atos we ku abi teh ieu teh si gerohaneunana teh bade diberesan bari sakantenan bade digerohan. Duka tilas naon nya, si mama teh sararasna mah tadi teh atos gegeroh, tapi na geuningan si gerohaneun teh seueur wae. Entos we ku abi teh di dieu teh bade langsung digerohan guys. Tuh nya, sateuacan digerohan teh ku abi teh ieu teh bade dibanyuran heula. Kadang mah nya pami beberes bumi teh sok aneh, asa ku tereh-tereh teuing waktu teh nya dugi ka enjing deui teh, enjingna deui teh gegeroh deui, beberes deui bumi, meni asa ku tereh-tereh teuing waktos. Ari kapungkur nuju alit mah hoyong enggal-enggal magrib teh meni asa ku lami, ari ayeuna mah nya meni asa ku tereh geuningan nya. Saur batur mah cenah ari tereh waktu teh tereh kiamat nya kitu guys. Tah, kumargi teh nya si geroheunana teh atos beres kantun dibere.